Eh si goblok ya cangcut ngambek euy. Cangcut. Cangcut. Cangcut masuk. Dan bae aing jiga cangcut sia jiga si cangcut. Atuh jiga lato-lato anjing si teh. Geuning apa? Ngaran kuring dawala teu nanyakeun anjing. Hayang apa jeung sia ieu we jeung si cangcut ieu. Gatot Kaca. Benda apa? Rek naon anjing dieu? Naon rek naon? Wasetia ragen belah mana? Indung aing ka mana sia? Aya. Indung maneh aya ka dicangcang tanggal hadapeun ka aing wae. Hah? Sok. Adekeun sia. Naon? Adekeun. Bisa dibikeun, tapi apa maneh sarana? Apa? Naon? Layang jamu sekali musada. Bener, mana layang jamu sekali musada? Dibikeun indung si Cepot dipasrahkeun ku aing. Layang jamu sekali musada. Bener. Bau boro nu aslina. Sanajan aya nu palsu moal dibikeun ka ieu. Anjir, goblok wanian heuh. Jelema ieu teu ieu. Naon maksudna? Jadi moal dibikeun? Moal bisa. Seterakeun paeh. Sacenah seterakeun paeh sia paehan wae. Wah, goblok euy. Sok sia goblok jeung aing, ah sia kadeng cangcut anjing. Ya jeung aing. Jadi bener maneh teu mawa? Henteu. Cek hayang ijen jeung aing. Maju siap. Iya euy. Kadieu sia kafir. Ka saha maneh? Allah ieu jelema. Si tukang bid'ah. Diuk sia. Si tara udunan. Si tara salat. Si tara jumaahan. Dengekeun ku sia. Nyaho ti mana aing tara jumaahan? Ning eueuh di masjid aing. Pokona mah jelema poe Jumaah eueuh di masjid aing berarti eta jelema tara jumaahan. Allahu Akbar. Hei. Anjing jual ya situ. Geus abdas aing ge batal ge. Di dinya ulah macem-macem ka jelema ieu ieu. Da ieu jelema teh keur nguriling neangan tanding anyar serang neangan lawan can nyaho digeti sorangan. Coba antas sirahna dangor kulingis. Kuat. Modar. Atuh tong dibejakeun. Mina-mina teuing awas. Anjing. Ongko make kopiah tapi jahil. Ciri secara sholat aja. Cangcut. Siapa ini cangcut cangcut goblok sih teh. Maneh ulah gelut jeung sasaha cangcut. Lamun sia gelut jeung batur, berarti sia mengkhianati percintaan urang duaan. Ditungguan ku aing di terminal. Terminal naon? Main naon yang penting terminal dagoan ku aing. Hah? Walaupun beda kan bae naik telepon. Sok teleponan ka aing. Urang gelut di tiluhur tawar jeung aing. Sok. Tiluhur urang tarik-tarik ke gaji. Sia heula, mana heula anjing? Ke siapa aing turun? Goblok anjing teh. Ya, jelema teh nya. Kurang ajar, sakatut kaja di podaran wae. Maju wae. Ayo. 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 Wae. Ayo. Ayo. Ek dami jelema katuh teuing. Allahu Akbar. Subhanallah. Anjir cangkring ngaderep teh. Dahsyat. Wey, edan di jelema. Aya kitu dunungannya aing dieu euy. Eta tendangan tanpa kaki jadi tidak.